Anu mudah-mudahan urang sadayana dipulihakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hayu urang sami-sami manjatkeun puja puji rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah. Urang mana sasi anu dimulyakeun, sasi sapalina sasi anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta sasi anu ngandung sejarah, sasi Isra sareng Mi'raj dengana jumlah urang sadayana nyata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitunan diberi mados ke seluruh yang disampaikan, mudah-mudahan ibu bapak sadayana tiasa menyikapi arahan kata Nabi pejakan di Pak Ustaz menjelang kejabat dia nu ditempatkan di RW Tilu Desa Margasi. Bapak-bapak serta ibu-ibu Rusin Gurih dihormati, mudah-mudahan ibu-ibu serta bapak-bapak khususnya warga RW 3 Desa Margasi, Kecamatan Margasi, dipasihan kesehatan, dipasihan rezeki, dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Punten ya Sipuring, langkung kuningan, tos alungan kapi pados. Cing sakali deui ibu-ibu, bapak-bapak tos alungan kapi pados. Bilih itunya, bilih kita calungan. Pribados pandeuli silaturahmi yang di kasumpingan ka RW 3 teh nya ka bapak-bapak, ka ibu-ibu khusus ka RW 3. Mudah-mudahan ya menyikapi ada mungkin kesiah di Ustaz anu bade di gunake Ustaz Unik anu di Jago. Mugi urang ya pribados nyungun di wana kasadayana, terutama mantan garis si kurewate si kumsumasa si kumabungun nama sama kasadayana. Amin. Rasa hituna untuk di Pribados diungun program-program Desa Koordinasi, mudah-mudahan tadi nyungun di wana kasadayana khususnya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah. Parantos tiasa berduyun-duyun, parantos tiasa cauyuna sabangkeutan nya hiji dina ieu kalaga nya eta ngabukeun karena wa nabi Nabi Ayub alaihissalam, wa nabi Nabi Isa alaihissalam, wa nabi Nabi Musa alaihissalam, di berbagai umat Al-Fatihah.
Namun bila nasyalun wajib Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Malik yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
la tamu sukola maula tam tubuh harpan khairul lakamin ikti alfi rokoba maning takola liyata alama ilman kufiro lahu qobla ayatua Allahumma rabbi israli sadri wa yasirli amri wa ahlul uqada tamil lisani yafqahu qawli wasadil lisani wahdi qalbi wasadil lisani wahdi qalbi bihaqqil qur'anil adhim war rasulil karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para bapak ibu sadayana jamaah rahimakumullah, mangga urang sami-sami manjatkeun puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah wa nikmatillah wa qudratillah. Kalayan pitulung Allah Subhanahu wa taala, urang sadayana dina sia ieu saha masih kene dipasihan kapercantanan ku Allah Subhanahu wa taala. Masih kene dipasihan namut jatah yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Dugikeun ka malam Minggu anu ayeuna dina sasi Rajab. Da kumargi kitu urang sadayana tiasa patepung lawung pamprok jonghok patepang wajah jeung dulur jeung baraya dina ngaraksanakeun ieu suatu kawajiban urang nyupih ilmu ngalapang bisa terutami sejak ngagungkeun kana anu diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala oge nyaeta ngagungkeun ka junjungan alam ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana sing kagolongkeun kana sebagian jami-jami anu syukuran nganuhunkeun kana mangpirang-pirang kanikmatan anu parantos dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kaila shalawat salam moga dilimpahkeun ka paduka agung junjungan alam habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sing sumarambah ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiin-tabiin anu turut jeung tumut kamantenna. Mudah-mudahan urang sadayana sing kengeng milik, sing kengeng pertolongan jaga di yaumil akhir, kusapaatna paduka agung junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu sadayana dina yeusa sim kuring tapeto kedah ngalaksanakeun pancen tugas mangrupakeun tawasul sareng hadiah. Namung sagacana dilaksanakeun ieu pancen tugas anu kahiji sim kuring sejak nganuhunkeun heula ka sadayana parantos tiasa berduyun-duyun, parantos tiasa sawuyunan sabangsetan nahiji dina ieu raraga sejak nyaeta ngagungkeun kana diwisrokeun sareng dimirageun junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutami nyaeta anu parantos tiasa andil, tiasa sawiyunan sabengkeutan mangrupakeun ku moral jeung materialnya. Khusus terutami kawargi jeung baraya oge kawarga muslimin muslimat anu parantos tiasa ngiring ngadeudeuh kumangrupakeun tanaga, kumangrupakeun harta, kumangrupakeun harti, oge mangrupakeun jiwa sareng kacitana. Ieu ngahaturkeun nuhun sisan ka sadayana kana kasayananna demi terlancarna ieu acara. Beurat nyuhun, beurat tanggung, beurat narimakeunana bingah amar watasuta anu taya kagiri-girina. Namung nyuhunkeun dihapunten dina samudaya ceuk cohapna téh mah tanda terima kasihna nya ka sadayana. Kan mudah-mudahan anu parantos ngorbankeun dina ieu penyelenggaraan lancarna ieu acara ngahaturkeun nuhun pisan. Namung mudah-mudahan eta kasayan téh urang sanggakeun ka anu maha beunghar, urang sanggakeun ka anu maha gagah,
urang sangakeun kanu Maha Kuat sareng anu bijaksana. Nyaeta teu aya dua, aya tilu. Allahu Rabbi, eta Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kasayan sadayana dikawin mangrupakeun tanagana, hartana, hartina, kacintana jeung kacintana. Tah mudah-mudahan naon anu panantos dikorbankeun cing langkung-langkung ageung pahalana digentos ku Gusti Allah Subhanahu wa taala nya. Bikin naon kalancaran, kamaslahatan, kamanfaatan, bikin mentembuh kabagjaan di dunia dugi keun ka alam akhirat. Oke, mudah-mudahan urang sadayana sing yakin, mudah-mudahan urang-urang anu ngangkat ngan urang mudah-mudahan sing diangkat umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamnya urang ngalaksanakeun takliman wa takliman kana diisrokeun sareng dimiratkeun junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sareng sing meunang syafaat teh lain ngan sakadar di dunia, tapi urang syafaat teh sing dugikeun ka alam kubur, ka alam akhirat, nepikeun ka urang boga dosa disyafaatan ku Kangjeng Nabi, dicawiskeun kana cilaka bakal bahagia diasupkeun kana sawargana Allah Subhanahu wa taala nya. Mangga ayeuna supados nyangkolong teh kana waktos ka para pamegat supados siap ibu-ibu anu nuju barang tuang nya. Sok barang tuang tapi ulah bari jeung recok. Ka ibu-ibu, ka bapak-bapak upami misalna nuju barang tuang nya, barang tuang pek barang tuang tapi ulah sampaikeun ka recok. Ieu nyaeta urang ngayakeun tawasul ka junjungan alam ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan naon tujuan jeung pamaksudan urang sadayana ku syariat tawasul nepak cai malah ceret. Mudah-mudahan naon tujuan jeung pamaksudan urang sadayana nu dikrentengkeun dina hate, diucapkeun dina lisan, dipigawe ku anggota. Mudah-mudahan sing aya dina ijabahna Allah Subhanahu wa taala. Urang hadiah ka karuhun urang sarerea nya anu aya di alam kubur. Anu aya di alam kubur urang doakeun ku urang sadayana. Kumaha ieu dijieun kesempatan ku urang sarerea da peupeureuheun sahari-hari mah urang teh rese. Saur Kangjeng Nabi yusirul habibah ilal habibi, nepungkeun ka kasih ka kakasih. Anjeun kudu nepungkeun ka nu geus pernah nikanyaah sageung lamun urang teu nikanyaah. Syariatna mah nu janten ibu bapa, ibu rama, hakikatna mah Allah Subhanahu wa taala. Sok ayeuna urang siapkeun nya urang tawasul oge hadiah. Mudah-mudahan karuhun urang sadayana sasayana sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, kalepatanna sing dihapunten sadayana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kusareatna ieu urang ngadunga ku tawasul jeung hadiah, hakikatna mah dihapunten sadayana dosa-dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sareng sing janten kaberkahan ku akibatna ngadungakeun ka karuhun urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadiratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sharafihi wa bi barakati ummi Qur'an al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa ila al-wahi
sabihina wa mangkabahu bisa nila yaumidin radiyallahu anhu syaiyun inna ilahun al-fatiha Bismillahirrahmanirrahim. Wa mubarrihi bidin wa ulama al-amirin wa fuqaha'i wa muhaddisin wa al-qur'an al-muslim wa imati al-isi wa mufasirin wa sayyidi sadati nasuhiyati wa muhaddisin wa tamin nabiyin wa mtadahud tawjidahilahum al-fatiha Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-sirata al-mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Summa ila al-mahdi min jami'ati al-qadriyah wa naqsabaniyah wa jami'ati al-tawfiq kullihim khususan ila hadrati sultan al-awliya wa sayyidi syekh muhyiddin abdi al-qadri al-jailani wa sayyidi syekh abdi al-qasim junaydi al-baghdadi wa sayyidi syekh ahmad al-badawi wa sayyidi syekh ahmad al-rifai wa sayyidi syekh jabal sharif wa sayyidi syekh abdi yazid al-baswami wa sayyidi yusuf al-hamdani wa sayyidi muhammad bahadun al-sabani wa sayyidi abil hasan al-harqani wa sayyidi ma'ruf al-urhi wa sayyidi sirri sakati wa habibin ajani wa qalifat zalina wa sayyidu wa abadina wa abadiku wa imanna Oh.
pasti pernah. Alhamdulillah, masyaallah, para wali sedana, tawasul sedang hadiah, mungkin dikasih karena marhaban. Nah, kalau itu khusus simpuri, menjalankan terutamanya pasien juga, tawasul sedang hadiah, mungkin dikasih pengawasan selamat dan berganti, kurang cekap dan gerakan tentunya, insya Allah, eh, Muhammad, berakhir, berupang resah. Dan itu, Bapak sama Nonjaran Sapakan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, mudah-mudahan atau sing dugi kajanten nyungkeun pidoana sareng dukungana nya ibu-ibu. Insyaallah mudah-mudahan aya rejekina nya. Panten da aya sambutan ngarasa di kana hiburan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Bapak Ketua RW 03 nya. Nah, tos jelas, to the point, singkat padat jelasnya. Muka hijina. Mudah-mudahan eta kasihan sadayana dina ngararaga memperemut kana di Serawal Mirosgeuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cing janten hiji amal saleh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala malah mandar cing janten tawis urang sadaya ngengengkeun syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng pantos ka ku sadaya nambe ngantun ngeunah aya bade disangkeun wae ka Bapak
Yap Jamaluddin, mantan kepala desa Marga Asih Anjing Solok, ada mencalonkan Pak Alatnya dalam kabupaten di daerah Orang Bang itu. Ibu-ibu sawerana dan anak itu. Taku kiduna ka Bapak Haji Yap Jamaluddin, waktu sinar tempat mangga diatur dan keamanan benar. Nuhun ka Pak Guru, guru urang sadayana. Leuwih masian waktos sareng tempat kanggo simkuring dina wengi ieu seja ngiring bingah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Puji syukur mangga urang jalankeun urang sadayana alhamdulillah pami urang tiasa ngajalankeun puji sinar syukur pada Allah Subhanahu wa taala urang sabapaosna ya rahmat sareng pitulung timantena amin ya rabbal alamin. Shalawat jinarang salam mudah-mudahan seluput curah kajeng jinan urang sadayana habibina wa nabiyana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu keluarga, para sahabat, para takbir tabina, serang mudah-mudahan urang anu aya di tempat ieu dina wengi ieu sing kalebet umatna dikawit dugi ka akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Kalau sadayana anu dipika hormat sesepuh kasepuhan anu dipika sepuh di ieu wewengkon dikawit digawit para tokoh agama, para ulama, oge para ustad anu bade masian tausiah dina wong ieu anu mudah-mudahan urang doakeun sadayana sing salawasna dipasihan kesehatan yuswa panjang tur berkah anu kusing kuring dipehormat namanya kakuping. Tadinya Pak Kades alhamdulillah hadir pas nyamut anjeuna sami seueur acara dina wong ieu panginten teu tiasa salami sareng reng-rengan oge anu pun simkuring dipihormat para pengurus neme alhamdulillah kurang kakupingnya Pak RW dina wong ieu anjeuna tos ngalaksanakeun salah sawios kewajiban anjeuna selaku pengurus di wilayah RW 3 ieu nyaeta sosialisasi kanggo pelaksanaan pemilu anu sakedap deui urang bade karanapan atanapi bade dilaksanakeun nyaeta kaping 14 Februari dinten naon Ibu? Orbo. Alhamdulillah atas pada terang geuningnya. Walau di sadayana, ibu-ibu, miwah bapak-bapak anu hadir di naung iya, alhamdulillah, ku ngalanggungan acara rajaban anu sohor nama panginten diurangnya, nyaita memperhemut di berjalan genana perjalanan Kangjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dina waktu wengi dikawit Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Mudah-mudahan ku ngalangkungan ieu acara wabil khusus simkuring pribadi oge anu hadir di dieu sing nami kakiatan janten jalmi anu iman sareng takwa panginten. Walau di sadayana terkait simkuring ayo nama hatur nuhun ya pasipasian waktu sarang tempat
hari ieu mah panginten da di luar masjid nya. Upami dilebet masjid rupina mah teu kengeng. Kitu nya. Mudah-mudahan ieu mah da keluarga besar, panginten simkuring oge didi keluarga besar. Jadi daya salahna panginten. Palosan tos pada uninga bahwa simkuring ayeuna teh tos janten salah sawios kontestan. Kontestan dina pemilu 2024 ayeuna. Jadi sebagai calon. Kuari itu simkuring secara pribadi wabil khusus kanu hadir di ieu saat simkuring nyungkeun pidoana nyungkeun sagala rupina oge kanyaahna dina waktosna panginten. Simkuring di Partai Golkar nomor urutna nomor 2 kitu ibunya. Tah simkuring sami aya uleman di Pali Kidul di Jati oge di Pali Wetan RW 13 Dumas Lembu dina saat ieu teh. Jadi simkuring hapunten teu tiasa lami-lami gitu di dieu nya kumaha kedah ngahadiran di Pali Kidul oge di Pali Wetan. Intina simkuring secara pribadi ngiring bingah, ngiring reueus, ngiring ngarojo naon rupi anu dilaksanakeun dina ieu wengi margi ieu panginten salah sawios kegiatan anu sapagodos sareng anu aya diri pamarentahan nyaeta ngawangun jalmi sautuhna. Ngawangun jalmi sautuhna nyaeta dikawit jasmani oge ngawangun rohanina panginten. Mungsang itu anu kapi hatur simkuring hapunten tetiasa lami-lami video mong pidoana dikawit dugi ka akhir ieu acara sing dipasihan kalancaran tur tertib tur aman sehingga menghasilkan naon anu dipimaksud nyata anggo memperkiat keimanan katakwaan urang tangkosna ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapi hatur hapunten dina sagala rupina wah bilih penyampaian simkuring simkuring seueur kakirangan hatur nuhun kana segala perhatosanana. Allahu waliyul hidayah wa taufik walahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Matur nuwun ka Bapak Haji Jeung Jamaluddin anu tadi kauninga kada ngukurang sadayana mantenna nyungkeun doana sareng dukunganna kumaha mantenna bade nyalon calon Kabupaten Bandung cenah ka sadayana anu parantos andil tepantos ngadukung marojong kana acara diwinta nagina hartina hartana sareng kaemot sareng doana sakali deui mudah-mudahan eta kasayang para warga sadayana cing jantan sabab naon-naon pamaksa dan salira sadayana wa perkara dunya per you are
Yeah.
Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi
hajiram minal masjidil haram, laylam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlah, alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basyir. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, al-jama'atu fil ibadah rahmatu wa maghfiratun min Allah. Hadis. Sadacana ngalajengkeun ya anu pada didugikeun ka ibu-ibu anu terpilih supados merapat ka ieu patempatan kumargi di teras masjid masih kana lobong ka ibu-ibu anu masih tak ningali katepihan sanapi ngadamu ti katepihan kumargi ieu patempatan payoneun panggung sareng di teras masjid masih kana lobong supados merapat wae ka dieu ka payun. Sabadana anu kusim kuring dipikah hormat para animil ulama, para kiai, para ajengan, para sesepuh, para tokoh agama, anu terutami ka kasepuhan guru urang sadayana Masjid Jami Al-Barokah ajengan Aib Saifullah sareng ka pangaresana ketua panitia Bapak DKM Bapak Asel Mail Marzuki atuh anu sami kusumkeuring dipika hormat aparatur pemerintahan setempat ka Bapak Kadesna ka Bapak RW-na atuh ka bapak-bapak ibu-ibu pemuda pemudi urang kali anu sami-sami hadir di aya patempatan anu sami-sami kusumkeuring dipika hormat anu mudah-mudahan urang sadayana dipulihakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ayo urang sami-sami manjatkeun puja puji rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah. Urang sadayana masih keneh di paparinan jatah jiswa ku Allah Subhanahu wa taala dina kana sasi anu dimulyakeun sasi saparina sasi anu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala nyata sasi anu ngandung sejarah sasi di Isra sareng di Mi'rajkeunana jungjungan urang sadayana nyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah urang sadayana dina danek ayeuna dina wangkid ayeuna ngariung mumpulung dina ieu wangkid urang sejaan ngagungkeun kana sasi Rajab kana sasi di Isra wal Mi'rajkeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para panitia upami tos hadiah meja sarang porsina supaya harus disiapkan engke kamu hadiah sang tanah asu sarang tau siap menurut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang terhormat Bapak RT, yang terhormat Bapak RW, yang terhormat Bapak Haji Jep Jamaluddin, yang terhormat ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik sekalian, nyepanggeun ya pribados tos kadua kali silaturahmi ibu-ibu, tos dua kali pribados silaturahmi acara mauludan dan acara rajaban. Kukituna di pribados segernya nu disampaikan mudah-mudahan ibu bapak sadayana tiasa menyikapi arahan tanabi bejangan di Pak Ustad menjelang rajaban ieu nu ditempatkeun di RW 3 Desa Margasi. Bapak-bapak serta ibu-ibu musim kuring dihormati
mudah-mudahan ibu-ibu sareng bapak-bapak khususnya warga RW 03 Desa Margasih Kecamatan Margasih dipasihan kesehatan, dipasihan rezeki, dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Apunten ya simkuring langkung uninga tos arudinga kapribados cing sakali deui ibu-ibu bapak-bapak tos uninga kapribados pilih itunya pilih nuta can uninga pribados pagendeui silaturahmi ya teka sumpingan ka RW 3 teh nya ka bapak-bapak ka ibu-ibu khususna RW 3 mudah-mudahan ya menyikapi ngadangukeun siah di ustad anu bade diundang teh ustad Uleng nya anu di Jelegong kukituna ti pribados nyunggeun bidoana kasadayana terutama mantan kades Cigonewa teh sing lungsur langsar sing dikabulkeun naon pamaksadanana amin. Tah sakituna meureun ti pribados ngalanjutkeun program-program Desa Margasih mudah-mudahan abi nyunggeun bidoana kasadayana khususna RW 3 umumna Desa Margasih simkuring tos opat sasi di Desa Margasih mudah-mudahan pribados tiasa ngalaksanakeun tugas ngalaksanakeun program-program pemerintah terutama di wilayah Desa Margasih ieu kukituna mudah-mudahan pribados sakali deui nyungkeun karonjong ka warga Desa Margasih sadayana nyungkeun bantosanana pribados lamun teu aya sasarengan antara unsur pemerintahan sareng wargana nya kukituna jadi program teh moal tiasa berjalan lancar kitu nya pilih ibu-ibu ayeuna menjelang bade pemungutan suara harapan di pemerintah desa manfaatkeun ulah sampe dalam pelaksanaan pemilihan ulah konkut nya sadayana kedah nyolok kaping sabaraha kaping 14 Februari kukituna di unsur desa menghimbau pada masyarakat agar semuanya mengikuti pemilihan umum yang akan dilaksanakan tanggal 14 Februari 2024. Sakitu ulun pribados kumargi pribados teh aya tilu tempat deui ibu-ibu paratos di dieu abdi ka Jati langsung ka Cibiung RW 15 teras ka RW 13. Sakitu we TP Bados, atuh nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturkeun nuhun ka Kepala Desa Margasih ka Bapak Cece anu parantos ngadugikeun sambutanana. Mantos kauninga kadangmu kurang sadayana mantena bisa jabina ngadugikeun sambutan di sejang nyalakeun silaturahmi nu kadua pangintenya kumargi anjeuna kentos jabatan kepala desa anu tip kapengkar ku anjeuna tos sipat sasi ayeuna tah kumargi bilih aya tajan uninga kepala desa Margasih nu ayeuna nyaeta Bapak Cece namina bumina di komplek Margasih sambil anak saatos ngadugikeun sambutan anu name kadang kurang sadayana mantena nenda duana durung dorong duana sareng dukunganana kanggo ngalajengkeun kana program-program desa Margasih di dieu nya mudah-mudahan doakeun ku urang sadayana mudah-mudahan program-programna tiwit keamanan, kenyamanan, ketentraman, dugi ka kebersihan termasuk keagamaan dina yeuh wangkit anjeunna sangat ngadukung pisan mudah-mudahan
sakalde eta program-program cing dipaparin kamudahan kalancaran dipenguing Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah saatosna hutan di atas nami Bapak Kepala Desa anu sakumaha tadi tos diuningakeun nyaeta pada dilajengkeun karena tawasul ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususna umumna ka para anbiya wal mursalin, ka para malaikat, ka para sahabat, ka para aulia, ulama syuhada salihin, termasuk hadiah mobil khusus ka karuhun urang sadayana nu parantos aya di alam barzah. Supados ke dina hadiah sareng tawasul khusyuknya mangga ka ibu-ibu, ka bapak-bapak anu calikna ta can pernah ta acan tumanina ya di teras marga teras Masjid Jami Al-Barakah kanggo ibu-ibu masih lawang anu tarbina mangga merapat wae ka dieu kapayun ya di teras Masjid Jami Al-Barakah masih lawang kanggo bapak-bapak biasa di payunan Bapak RW 03 Bapak Ujang masih lawang kanggo bapak-bapak supados tempat campur atau istri sareng pamegat supados calikna dimernahkeun ditumaninakeun anu jadi sabab lungsurna kabarokahan di Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang sakedik-sakedik dina perkawis adab-adaban dina tata krama riungan-riungan keagamaan terutamina agama Islam supados antawis mustami pamegat sareng istri teh tong dibiasakan pacampur naon sababna patos kauning aku urang sadayana dimana-mana istri sareng pamegat sok sanaos teu aya sir teu aya syahwat tetep upami sanes muhrima teu kengeng ngahiji. Nah kukituna supados ibu-ibu jeung bapak-bapak merenah tumaninah calikna mangga ieu kamu ibu-ibu di teras masjid Al-Barakah masih lawang utepihna mangga supados merapat wae ka dieu ka payun atuh ka bapak-bapakna bade di payunan bumina Bapak RW 03 Bapak Ujang mangga korsina aya tos disadiakeun hatanapi di palihwetan caketan warung mangga mangga wae di mana bae asal tok pacampur atawa istri sareng pamaget kitu. Mangga urang lajengkeun wae kana acara nu kadua nyaeta hadiah sareng tawasul anu insyaallah bade didugikeun ku kersana guru urang sadayana sepuhan Masjid Jami Al-Barakah ka Bapak Ajengan Aep Saifullah mangga waktu sinar kahormatan dihaturan ka mantena. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa sih sampai satosna dia sareng tawasul no sakumaha biasa ke pada dilajengkeun kana aosan al berjanji diterasin kana manhabaan kukituna ka para donatur ka para dermawan anu paris bade nyawer ngadakokeun sapa rizkina mangga ke sapa dana marhabaan.